Kang Sule. Ya, Neng. Kang, tong tarik teuing abdi mah teu giat tinu. Laun atuh ngalaunan, sok kancang anggeuskeun. Iye oge lalaunan Neng Rika, tapi benten linuna kan sabara bae moang lila. Aduh, kagok dasa etik dei bisikan guru hoream. Iya masalah nate iya iya. Potong besi kuragaji di sadar mati cekitan. Potong besi kuragaji kudu di bandura kucai. Potong besi kuragaji di sadar mati cekitan. Potong besi kuragaji kudu di keep.